Kiu. Aduh, jam aja. Kiwari keur tetekan keur gawe naon, Mang? Ah, biasa wae ya. Keur mandi lur. Nya atuh aing keur tetekan, keur ieu keur kana suluh. Lah si manehna? Lah kapan yo selempangan dibae nu mere ieu tah. Sing kasakeun urang hiji deui ge, Mang euy. Kalah bingung ya hiji deui. Tuh jama dibikin kasahanya ieu tuh. Lain atuh bingung-bingung. Ka aing keur bahaya tuh. Bingung-bingung dikasahakeun eta. Ngan ku aing di dahar. Nah, yang benar. Jadi sok atuh turun ya. Heuh lah, mun keneh kamu ngukur meganya. Kalieur-lieur mau mau ge, sok turun ya. Oh, cicing cicing. Oh iya, Sakieu keur laparna duh. Aing mah. Ai hayang mah. Nah bener arek ya. Kadieukeun arek dibikeun mah. Tuh atuh aing moal ieu Hei. arah mah. Ada ieu tadi naik disakasakeun. Ieu teh pan anu mere. Heuh. Jadi dibikeun cenah lah. Bingung. Geus di dahar kurang nanaon ieu sina. Segala mang aya endog jeruk makanan ringan we. Cocok kaseneng, kaseneng nu kitu mah. Atuh kitu mah. Mitilir ngabagikeun lah. Ya, nuhun nya. Cuk. Enak ka mana? Balik deh nah geus di arah mah. Nuhun nya. Oh balik mah. Moal apa nih rek ieu lah. Dia tuh can alaanan kan suluh. Siapa tuh? Hognya? Hog. Aing teh beneran keur lapar teh duh. Aya nu mere euy. Ngajar nama jeruk cenah segala ieu teh. Ini betan kieu kunyukna teh. Bonteng da kurut ieu mah. Endog segera cangkangna. Kunyuk sia. Jeruk. Anjing teh. Hah.